ngan dewek masih singsote dina gunung Simul. Aya dina sagara Siloka, ngansik dina pasir Silim. Malah ku jelema sok dimitoskeun aya tempat Semar, malah dimitoskeun beh dieuna nyieun gambar Semar ditulisan aksara Arab tina wesi kuning, pajar parek pajarkeun paragi usaha, paragi dagang, padahal paragi usaha mah modal nu gede. Nah salah falsafah, nah salah persepsi gitu. Oh. Hartina dewek hideung wujud beungeut bodas teh nya eta gambaran ieu bumi ucu. Bumi na lain Semarna. Ai Nabi Adam di jieuna tina naon? Taneuh. Heula mana Adam jeung taneuh? Allah anjir kayinya. Da dewek babacaeun. Beungeut bodas teh gambaran hate. Da dewek mah dina beungeut teh ieu nyerenge hartina jiga seuri. Tah lamun hate na jelema keur ruwet, da kana beungeut tah ge sok tempo ku sia. Lamun hatena keruwet mada tetep jadi bimoli. Naon bimoli teh? Biwir monyong tilu mili. Uluh. Bahartina murunan lain asli kieu. Silain nanu mikir tong dimitoskeun atuh. Oh atuh da beh dieuna mah keujeung aya kuburan Semar cenah. Moal ara rebel mah kitu. Iya, malah pada ngajarahan aya guha kana gorowong sagala ieu mah. Sabab Semar teh cenah di dinya. Tah, ai gorowong teh naon? Oh, melompong. Tah, di dinya Semar teh ayana. Lain ieu, lain nu katanya ku sia. Daya mah cermin. Nah cermin mapan hasum. Cerme sama si teh. Cerme mah dinya barang kaluar titoh teh cerme. Cimareme sama si teh. Alah nyanya. Ka mana karep atuh mikir teh si Leing teh? Ilmu teh loba deuleuh. Aya ilmu biologi, antropologi, numerologi, filosofi. Uluh ilmu sastra, ilmu. Laut anu sakitu legana dipake nuliskeun ilmu jadi mangsina moal mahi. Tatangkalanana dipake kalamna moal mahi. Ku seueur-seueurna sabab maha dina sagalana. Nu mawi di nas we laisa kamislihi saeun. Moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan ka mantenna saperkara oge. Jadi eueuh keur conto-contona acan. Lamun eueuh keur contona acan meureun Allah teh eueuh. Tah. Jadi eueuh Allah teh. Anjir. Tah ieu pipaseaeun deui nya capek teh. Make jeung eueuh sagala rupa. Keur naon disembah atuh ari eueuh mah? Oh jadi sia teh nyembah teh kanu aya. Kanu aya. Atuh ka makhlukna nu aya mah. Jadi lieur ieu aing. Jadi nyembah mah kudu ka nu eueuh. Ah, beuki lieur aki-aki teh ieu mah. Musingkeun
Da lain keur nu pusing agama mah keur nu mikir. Duh, aki-aki teh kitu tah. Hese ditilepna euy. Jurus naon-naon teh katakis. Ari aing talete deui. Can ka harti mah tulis di leketek. Ngeureuyan ongkoh di kakolot teh. Nya. Ah Pak ulah diomongkeun Pak di hareupeun batur mah jeung Allah teh eueuh. Eueuh dalah. Ye ngomong teh ka mana karep yaki-yaki teh hayang ribut. Peka agama mah semar. Lalawara teuing ka Allah jebut eueuh. Eueuh Allah teh. Ih kenaon atuh disemar eueuh mah lamun nyembah ka nu aya ka makhluk sia. Eta bener dia aing ngomong kitu mah. Ngan ieu perbah eueuh teu ngarti teh deuleuh. Sok. Can tamat sia nanya teh tah. Bongan sia nu nanya na teu tamat aing ge mau ditamatkeun. Lamun teu tamat disebutna kabuntut bangkong. Tah, lamun sasabat kabuntut bangkong tong pasea. Kaciri deuleupangna para sehat teh teteh ngabuntut bangkong pada-pada teu nyaho. Jadi Allah teh eueuh, eueuh, eueuh naonana, eueuh babandinganna. Mun ti tadi atuh aki-aki di paledong bae. Tah harti ai kitu mah, da teu tamat sia nanyakeunana. Eueuh teh eueuh naonana kitu. Nya aing ngajawab deui. Tah tamat ayeuna mah. Oh, jadi eueuh babandingan anaknya Pak. Heeh, tah kitu nuhun, nuhun. Teu sangka geuning mah patahan teh uing teu mubadir ka bapa teh. Si edan. Eh, nya anak aki pinter ru kalikuna. Ah, bapa hampura abdi. Heudang ngaran-ngaran dina proses teh nyaho mah kitu Pak rada gede ambek. Heeh. Tak kitu ya. Hapunten bapa hampura ti saha nya ti bapa. Lamun geus dihampura ku dewek keur naon? Dah geus lieur deui ya. Tong ka dewek teh urang ka alohkeun sok. Sia sok nyebut astagfirullahalazim. Muhun Pak. Heh. Naon teh hartina? Nya muga Gusti ngahampura ka abdi ceuk silaing nya ka saha ka Allah. Kumaha lamun Allah ngajawab? Kumaha? Keur naon hampura ti kaula? Jawab. Lamun sia minta duit ka dewek. Ya sok ditanyakeun ku dewek, keur naon sia teh duit? Heueuh, puguh teh mah keur jajan. Tah ayeuna sia menta hampura ka Allah keur naon? Lamun dihebere hampura. Cah, lieur yeuh. Lieur euy. Ho contohna mah kieu meureunan. Abdi teh boga salah ka bapa. Heeh. Pak, hapunten abdi. Da can dihampura mah geuning ku bapa. Abdi teh can aya kecap hampura ti kolot mah meureun teu tenang hate teh. Heeh. Jadi abdi pangna hayang dihampura ku Allah teh supaya tenang hirup teh. Sanu tenang di dunya. Sakitu diudag-udag pangabutuh teh. Cacak dibere BBM naek geuning teu tenang sia teh hirup teh. Eta dikanyakeun deui jadi panjang atuh Semar. Alah. Sok tanyakeun ka kiai aya dunya alam tenang alam pana. Nya numutkeun dina katerangan ne meureun ieu dunya teh alam pana. Tah geuning.
Jelema nepi ka acong-acongan hirup hayang tenang bari di dunya. Pasti dikit alam panah. Hayang sia senang, hayang pindah ka akhirat. Nah, anu ditah modar itu kula teh.